di karena tuumbuuhna industri manufaktur ngaroong Jawa Barat sang Kaneangan Widang sejenaker numumuwuken ekonominya eta pariwisata tur industri kreatif Ke kepala Bank Indonesia perwakilan Jawabarnyindeken garmen anuman rupa industri masa bakal seset saingan jengnia goba salah sahhi Cina Chinaina kukiuna Jawa Barat kudu ngawangun sentra industri kain unik anu kelasna menengah una <tumuna> dunya Global ayeuna ngaballukukaarkan industri garmen anus sifatna massal sesed kersaingan utama najjeng produk Cina kepalala Bank Indonesia perwakilan Jowa Barat Doni P Wono nyindeken Jowa Barat kudu ngawangun industri karya kreatif utama kain anu sifatna unik etahalte selesai jeinakati tentkain Garut anu payu tekah hiji setengah miliar di karya kreatif Indonesia pihak naga bakal ngaroong prakprakkan maten ke identitas batik Jawa Barat. Semalah masih cek doni, Jawa Barat kudu ngawangun sentra industri kain anu kelas nama menengah. Kami itu nggak menarik, jadi kita di Jawa Barat itu harus menciptakan juga pusat-pusat sentra yang uh, medium man, -medium, medium class. Industri kreatif jadi salah seji sumber tumbuhna ekonomi anu dikembangkan lianti pariwisata lantaran tumbuhna industri manufaktur di Jawa Barat kawilang flat atau datar. Kukituna pangrojong piken tumbuhna industri kreatif utamana kain anu unik tan ngagunakan mesin dirong mampu ngurangan kemiskinan di Jawa Barat. Budi Hartati, Bandung TV.